Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji urang panjatkeun kajat Allah Rabbul Izzati. Salawat urang sanjungkeun kaharibaan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapara keluarga sahabat tabi'in atba tabi'in ila yaumil qiyamah, para kiai, para asatidz, para tokoh masyarakat, para kasepuhan, alhamdulillah hadir para tokoh-tokoh di Kampung Cilongok, lurah urang hadir, ayah Kiai Haji Hamid Al Mukarom, ayah RT hadir kabeh, RT Iyat ayah. Hadirin wal hadirat, termasuk kiai urang anu tadi mantos paparinan kena sehat ka urang, masih eksis nyana geus 2 minggu teu balik-balik. Mudah-mudahan dipaparinan kasehatan. Ngan pamajikanna meureun nganggoan bae meureun ya. Mudah-mudahan kumpul urang di dieu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Nu jelas kabeh ieu nu hadir di dieu calon sorga kabeh. Ngan jarore amat nya. Nu jelas insyaallah kabeh ka sorga. Tapi di sorga eueuh nini-nini. Di sorga eueuh aki-aki. Bidadari gelis luar biasa. Lajun leuleu aki-aki ka Haji Hamid, daekeun moal. Atuh ulah-ulah bidadari ya ibu-ibu, daekeun teh ka Haji Hamid. Embungeun. Ka Haji Rusdi lah. Embung. Pantes teu Haji Rusdi calon sorga. Hei, leju kira-kira bidadari na bogohin moal. Insya Allah kabeh ka sorga, amin. Tapi eueuh nini-nini, bu, ka sorga moal. Eueuh nini-nini, asal ka sorga be pasti. Ia bakal nginum cai kausar boga nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Masya Allah, begitu diidum tia Haji Rusdi langsung kuasep. Ibu-ibu langsung gelis. Masya Allah, datang kasalak itu aw. Isi jelema tak lain ya. Ya Allah, wahau duka sopil mubarad wirduna yauman nusur. Sungai sang baginda asopi bening luar biasa, mubarad dingin tiis. Masya Allah, begitu diinum kurang mual ayah dahaga salamana, begitu diinum langsung rubah lalaki kasep awewe gelis. Yelah bakal ka sorga gerilis jeng kasep. Mentakan atau lamun kos kieu ye, beungeut kos karieu ye, beungeut
Tek beli juga sorga ente dirubah koski atau bidadari ngaprit sieun kabeh. Ya Allah ya Rabbi. Jelas. Jelas. Maka urang insya Allah ka sorga beuh pohara luar biasa. Pasti kiai, pasti. Lebah mana? Lantaran Kangjeng Rasul rimbasak cerik. Sedih Kangjeng Rasul. Ya Allah ya Rob. Turun malaikat Jibril alaihissalam. Ya Rasul. Semua ulah sedih. Ulah rimbasak. Karena anjeun bakal dipaparinan hadiah ku Gusti Allah nu bakal jembar mana. Anjeun bakal dipaparinan hadiah ku Gusti Allah bunga luar biasa ridho anu sangat pahara. Jaga dina poe kiamat baginda bakal diberikan anugerah oleh Allah yang baginda sangat luar biasa bunga. Masya Allah. Wala saufa yu'tika rabbuka patardo. Kelak sang baginda akan diberikan hadiah anu bener-bener merasakan ridho anu bunga luar biasa. Kangjeng harita langsung ngomong wa izan la tardo wa wahidun min ummati pinar. Saya tidak akan merasakan bahagia di alam sana di sorga salama aya hiji bae umat kaula yeung cicing di neraka. Maka sedengkeun Kangjeng Rasul dijanjikeun ku Allah hadiah bakal bahagia Kangjeng Rasul. Nah moal bahagia lamun aya Haji Rusdi di neraka. Jelas Kangjeng Rasul moal bahagia lamun RT Iyad ka neraka. Ih Masya Allah. Jadi jelas hakabeh RT-RT nu aya di Cilongo ka sorga kabeh di bawah pimpinan lurah urang Haji Rusdi tinggalin. Masya Allah. Tuh Kangjeng Rasul pohara ingetin ka urang. Maka wajiblah urang mensyukuri ka baginda dengan urang ayana malam ayuna. Masya Allah pohara kabeh sanajan geus peuting sanajan geus tiris tapi tetap semangat. Ieu adalah mengimbangi kacintaan urang ka nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ayah Raja boga anak genep boga anak tujuh lalaki kabeh. Wasep kabeh. Sakumaha kiai ukuran kakasepana? Atuh hese eueuh contohan di dieu. Piraku kaula ngomongkeun kasep seperti Haji Rusdi, cocok henteu? Cocok. Kasep seperti Haji Hamid. Cocok. Atuh teu cocok. Ibu kasep masyaallah. Mulai darewasa ku bapak nak tea raja dikawin-kawinkan ke awwe nu gelis supaya ngimbang ke jeng anak nanu kasep. Nyaran nu panggelis na kapanggih tek dikawinkan ke jeng nu cikal. Nyaran deh nu gelis kapanggih deh ya tea set be dikawinkan jeng nu kadua. Jeng saterus na datang kagenep tinggalnya sahiji nu bungsu. Kasep nak ngaleuwihan dulurna nu genep. Beuh Masya Allah kasep bu. Hayang bong boga salaki kasep. Hayang bong. Hayang. Tapi bobogana peluh daek bong. Koslenta. Emang nanu Haji Rusdi. Ya Allah. Masya Allah pohara.
bingung nu jadi bapakna. Nyiaran pipa majikanan ieu teh teu manggih nu saimbang. Diasrak kabeh sacilongok teh teu manggih. Diasrak kabeh, masya Allah, ka ditu ka Bogor teu kapanggih. Hese luar biasa. Ya Allah, lantaran kasep teuing. Tuh. Hadena jerus diteu kasep. Coba lamun kasep geus aya jerus di nyek nyarana ka mana di? Heuy. Ka pabrik. Ye syukuran di ye dibere sakieu ge syukuran. Masya Allah ye lamun baheula teu make pelet mah moal laku nyana mah. Bingung luar biasa. Di alam jin aya raja deui boga anak 7 awewe kabeh gerelis luar biasa. Jin. Masya Allah. Dikawinkan ku bapakna teh jeung bangsa jin deui nu saimbang kasepna set be nu kahiji manggih nu kadua manggih nu katilu terus sampai ka genep giliran nu bungsu gelisna ngaliwatan ka nu genep dulurna sulit di bangsa jin teh nu saimbang. Masa eueuh. Ya Allah, ieu raja jin kabingungan nyaran pijodoeun anakna nu bungsu, raja dijelema ge kabingungan nyaran pijodoeun anakna nu lalaki nu bungsu. Akhirna kalaleuweung kabeh. Raja jin kaleuweung, raja jelema ge kaleuweung. Kabeh baringung mikiran anak teh kapanggih eta raja. Ubral obrol ih kok bisa masalah akur, yuk urang bebesanan be, bebesanan lah cuma nu ieu lalaki ti kalangan manusia, nu ieu awawe ti kalangan jin. Masya Allah, ngimbang luar biasa, nu ieu kasep jasa, nu ieu gelis jasa. Perkawinan teh lahirlah seorang awawe atau gelis jasa, jabapa gelis mak gelis. Etalah anu populer luar biasa, Ratu Bilqis. Masya Allah, nu engke bakal dipersunting ku Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam. Pan ieu lamun coba kawin jeung Haji Rusdi moal akur. Ya Allah, di Bilqis teh bahasa Yaman, lamun cak bahasa Arab nama Jamilah, muncak urang mah gelis. Jadi ratu nupang gelis-gelisna lantaran bapakna di manusia pangkasepan, emakna di jin panggelisan. Masya Allah, eta di Ratu Bilqis mah bitisna doang muaburenya. Segala pae. Ya Allah. Jadi etar Haji Rusdi mah lamun neuleu Ratu Bilqis neuleu bitisna doang. Kieu benyana teh begolepak. Langsung diumumkeun di Masjid Al Istiqlal ya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haji Rusdi paeh lantaran neuleu bitis ngagorengnya. Ya Allah ya Rabbi, istimewa. Tuh masya Allah. Kemudian Ratu Bilqis ieulah anu menikah jeung Nabi Sulaiman alaihi salam. Ieu asal dek aya pertikahan pasti loba jelema nu tersepeut. Diganggu jin, ngomong jin. Paduka Sulaiman. Ulah kawin jeung eta ulah neuleu geulisna doang. Kunaon? Bitisna eta mah awawe babulu. Atuh heuh lamun buluna ipis mah ieu mah buluna teh kos kuda. Jemrongan. Ayeuna lamun bitisna jemrongan komo lebah. Ya Allah. Masya Allah. Tapi kan Nabi Sulaiman teh meunang impor kos informasi seperti itu teu ujug-ujug. Langsung tek beunyeun istana tina kaca. Handapna cai. Kaya-kaya ombak betek be Nabi Sulaiman diuk digerokeun lah Ratu Bilqis. Begitu lewat kadinya teh pajar laut ku Ratu Bilqis diangkat yeuna bajuna
bajuna diangkat set benying saat sekurang mah jap lantaran bisi etatnya kan cai bisi basi diangkat nying saat set wabeh punggawa molok abau heh nah itu mah Haji Rusdi mah langsung kiih di dia aneh ya Allah ternyata mulus luar biasa tuh Nabi Sulaiman saeutiknya nama pamajikan nanti loba ngan 1000 doang. Hei di sabaraha 1000 kumaha ngagawean anana nya ngukur jeung awak sorangan ya Allah ya Rabbi atuh ulah diukur jeung awak sorangan di atuh ulah ngukurkeun itu nya nama tuh jujur mah ku pamajikan abe ge teu kuatkeun nya nama hadirin wal hadirat rahimakumullah masya Allah Nabi Sulaiman bebejak ka Gusti Allah Gusti aya naon kula boga pamajikan 1000 ya terus hayang dipake kabeh 1000 sapeuting teh kabeh 1000 dipake minta kekuatan Gusti masya Allah 1000 eta lamun dijejerkeun kos leuw tembang lur nya atuh henteu lah dijejerkeun di imahan boga imah istana berarti sahiji istana berarti boga istana na sabaraha eta 1000 istana ari Haji Rusdi mah moal darayakeun lantaran asal kawin dijieun diri ka dikontrakkeun ya Allah Gusti nu agung cak Allah Sulaiman lamun maneh hayang kuat ieu teh make pamajikan anu 1000 ieu tawasul heula ka nabi akhir zaman masya Allah maka Nabi Sulaiman tawasul ka nabi akhir zaman dengan kekuatan nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah kula menta kekuatan hayang ieu teh ngagawean pamajikan sapeuting kabeh 1000 supaya hamil supaya boga anak lalaki kabe anu lalaki ieu seuna jadi tukang perang kabe nagungkeun agama Allah Subhanahu wa taala tah Nabi Sulaiman teh niatna kos kitu di osok teh niat kitu mabok lah ieu mah ieu lamun jeung pamajikan teh beta eta sok aya niat kos kitu henteu boro-boro keklak bae astagfirullahalazim kos kotok bae nya nama tulah ulah kos kotor biasa orang teh wudu heula memeh hubungan hayang boga anak soleh wudu laju salat ulah loba-loba dua rakaat geus maca kuliah kulyu singkat bae kuliah kulah tawa teu kudu make surat ngan manta salatna maca kulhu heula 1000 moal kabur osok tilok bu ya Allah geus atuh lamun henteu ya kan salat be dua rakaat teh kudu maca kulhu aya eueuh ieu salaki lamun endek hubungan teh sok aya salat teh dua rakaat atawa henteu ya Allah ya Rabbi geus lah teh kudu salat wudu be wudu tilok babanyo aja berarti kira-kira jurus nih ya Allah ya Rabbi ising hade eta teh kala dibobogaan salaki ibu aya setan nongkrong dirinya setan botak setan aja kadang-kadang bagi ngaroko beta setan ya Allah engke lamun tilok wudu teu maca bismillah atuh ketika asup teh ya setan ilu asup kaluar sperma setan ge ilu-milu kaluar sperma rene campur anak jelema jeung anak setan tah engke ketika lahir teh ya percampuran eta masya Allah bandel jasa anak teh lamun campur jeung anak setan pagaweana main HP minum ciu tuh ya Allah ya Rabbi dipagahan anak ulah main HP mana ge main TikTokan ya Allah bapak na tukang main slot atau reng saya kabeh
Gusti Agung Masya Allah. Guys, mantakan minimal maca bismillahirrahmanirrahim. Siapkan kuarite jajal baca bismillah, setan pasti kabur. Masya Allah, begitu tak hubungan setan kabur. Dia jajal kuari baca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Begitu tak bekadenge bru ngegebru. Setan iragak, begitu dideuleuh salah ki ibu nuragak. Orang ini setan ieu nya na. Ya Allah, begitu maca solawat sang begitu teh Nabi Allah Sulaiman dibere kemampuan, dibere kekuatan anu sangat luar biasa. Tek ngan hanjakal maca insyaallah ketika eta teh hayang anak maka anak kita masih diberi. Ya Allah, ngan hartina betapa hebatna Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad disebut baheula dipake naon be pohara atau komo kuari ma ieu teh ya urang salaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kabeh harayang umat baraheula pohara hayang amat jadi umat Nabi akhir zaman, hayang amat jadi umat Nabi akhir zaman lantaran istimewa nyana mah moal aya nu ka neraka dikasorgakeun kabeh sebab ieu mah hadiah ti Allah subhanahu, hadiah ti Allah subhanahu. Maka populerlah luar biasa sakabe nabi eueuh nu teu ngomongkeun nabi akhir zaman, sakabe umat baheula eueuh nu teu nyaho nabi akhir zaman, nabi Adam nyaho, nabi Idris nyaho, nabi Nuh kabeh masyaallah. Bahkan ketika bahtera nabi Nuh di luhur laut mandeg di luhur cai banjir salam dunia nu salamat nu aya di bahtera nabi Nuh ngarandeg teu bisa leumpang. Laporan nabi Nuh ka Gusti, Gusti ieu parahu mandeg teu bisa leumpang. Turun malaikat Jibril mawa opat bendera, teundeun bendera di pojok hiji, di pojok ieu hiji, terus be dina bendera eta aya kalimah Abu Bakar, kalimah Umar, kalimah Usman, kalimah Ali. Ieu teh adalah sahabat opat terhebat untuk sahabat Nabi akhir zaman. Masya Allah, pengikut Nabi Nuh datenaranya kabeh. Wahai Nuh, ieu sih ngaran saha? Kok ieu teh di kami eueuh nu ngaran Abu Bakar, eueuh nu ngaran Umar, eueuh nu ngaran Usman, eueuh nu ngaran Ali? Kok ieu aya? Cak Nabi Nuh, dulur, ieu adalah sahabat akhir Nabi, sahabat Nabi akhir zaman. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, maka bergeraklah bahtera Nabi Nuh. Masya Allah, istimewa anu sangat luar biasa. Tuh, ku ayana opat sahabat bergerak anu sangat para atuh komo junjunan alam nak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ayana pergerakan tek bahtera dengan ayana Abu Bakar Umar, lahir Nabi urang, lahir sang sahabat dopat. Maka Sayyidina Abu Bakar ngadirikan masjid, masjid Abu Bakar. Sayyidina Umar ngadirikan masjid, masjid Umar. Kitu keneh Sayyidina Usman, kitu keneh Sayyidina Ali. Istimewa luar biasa. Maka insya Allah urang Cilongok wabil khusus blokal dam di dieu bisa bergerak seperti pergerakan bahtera Nabi Nuh, amin. Bisa bergerak seperti pergerakan bahtera Nabi Nuh, amin. Sayyidina Abu Bakar membangun masjid, Sayyidina Umar membangun masjid, Usman Ali membangun masjid, kami pun kelompok blokadam siap untuk membangun masjid seperti Sayyidina Abu Bakar, amin. Insya Allah bisa bergerak menuju ridho Allah subhanahu. Siap, siap bergerak untuk menuju ridho Allah, siap, siap seperti bergeraknya bahtera Nabi Nuh, siap, siap seperti membangun masjidnya Sayyidina Abu Bakar, siap seperti membangun masjidnya Umar, Usman, Ali radhiyallahu anhum, siap. Maka yuk orang siapkan supaya orang bisa bergerak menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Ya Rabbi bil Mustafa Allah Allah balik maqasidana Allah ya Allah waghfir lana mamadu ya wasi'al karami Allah ya Allah Muhammadun sayyidul qawlain yusakalain niwal fariqain min arbi wa min ajami Allah ya Allah ya Rab bil Mustafa Allah Allah balik maqasidana Allah ya Allah waghfir lana ma mada ya wasi'al karami Allah ya Allah nabi muslimin wal muslimat rahimakumullah supaya urang nyambung ka junjunan alam urang lobakeun maca shalawat ka nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Salawat narek numana be kaula rek ngaijazahkeun salawat istighosah nya supaya mudah-mudahan naon anu di maksudku urang dikabul ku Allah, supaya urang dicintai ku para wali, dicintai ku para nabi, wabil khusus ku nabi urang dicintai ku Allah subhanahu wa ta'ala nya keturutan sanggesna diturutan mun kaula ngomong ajaztukum jawab qabil tunya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya rasulallah. Agisni sari ambi izatillah. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya rasulallah. Agisni sari ambi izatillah. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya rasulallah. Agisni sari ambi izatillah. Ajaztukum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nya baca sakumaha kiai sangeunahna urang deuk maca sabada salat sakali atawa tilu kali atawa maksimalna 11 kali nya geus ulah loba teuing beusi beleng. Minimal urang baca sakali apal tante. Mudah-mudahan hafal atau engke nyanya ngapalkan nugas harapal engke ditulis dihafalkan iya salawat menangti abah sepuh menangti abah ucinya kula menang ijazahna ti abah sepuh ti abah uci iya jangkabihan supaya dibaraca mudah-mudahan orang selamat tina panca bahaya, mudah-mudahan orang selalu diberi keberkahan diri urang, keluarga urang, tatangga urang, lembur urang, negara urang, supaya selalu dilindungi Allah subhanahu wa ta'ala. Lobakeun maca sholawat istighosah. Mudah-mudahan urang dihampura sakabeh dosa. Mudah-mudahan urang selalu aya rahmati Allah, aya magfirahti Allah, diberi anugerah cinta ka para ahli-ahli Allah, diberi anugerah cinta ka para juriat Kangjeng Rasul, para habaib, para syarifah, ulah mempermasalahkeun jalur turunan urang mencintai para habaib juriat Kangjeng Nabi Muhammad karena urang cinta ka ieu teh bapa kolotna yakni Kangjeng Nabi Muhammad. Mencintai baginda Rasul maka urang pun mencintai turunan baginda Rasul. Ulah mempermasalahkeun kamana jalur-jalurna cinta, sekali cinta urang cinta ka juriat Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibarakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham umata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur umata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih umata sayyidina Muhammad. Allahumma afi umata sayyidina Muhammad. Allahumma gfir umata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam magbiratan amatan ya rabbal alamin. Allahumma ya aliyu ya kabir ya sami'u ya basir ya latifu ya khabir ya farijal hammi wa ya kasifal ghaam ya man li abdihi yaghfir wa yarham dafi al bala ya Allah dafi al bala ya Rahman dafi al bala ya Rahim da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.